kayak tadi gunting tadi situ. Bos, cukurang daripada nuk itu teh masih mending mantep nu iya dah. Nu kamari teh Mana? iya nu kamari. Ieu teu panas kana bieur ini ieu. Alah, batuk segala. Jadi bos guys. Tutorial. Benar tadi gitu kan. Hah? Boleh kita gampang naik. Wajir. Jika disaksak buuknya. Jejak bisa dicepak kan. Jadi iya komunitas pep Indonesia. Keren deh. Dan TikTok kan. TikTok. Ya, suku koila kurang tadi gunting ya, Ki? Bebas sih. Mau lagi gunting ya gunting. Followers TikTok aing makin Mana, Ki? Servisnya. Iya kumaha sih sampai normal. Sengit. Gitu apa? Berarti nu kieu mah di mall bisa dipakainya. Di bawah. Tarekan moal. Di mall. Kan kecuali mau Cikampek paling ada luhur tah moal. Di Resinda carekan. Ya anjing, ulah di Resinda. Apaan ieu mah wasakaran, Bos. Wapna. Dia Ki. Geus. Ya dia aja. Tehana naik tuh. Mau teh apa ini? Jauhnya. Nona. Teh. 15 tetes we mas tengahna. Sepan. Sepan. Dia tuh. Ngeloba. Tuh, tinggal ieu mah banget. Ente ini mah mal batu. Kanu irung semriwing sih. Dan kau mau narik nu koneng Ki. Koneng. Nih karasa.
Eta mah rasa buena ge kos nu leungit. Bos, Roll cake na kos nu urang oke kan. Malah keluarnya rasa susu. ieu panas sih, Bos. Hah? Panas. Ya mana chain pop terusan terus kereta. Di mana-mana nu ngevap nu chain pop aja. Udah terus-terusan. Itu maksudnya Jeda. di jeda. Ya pas ngarokok, sih ngarokok tetep sang biur panas. Oh, cek ge. Yang di video nya. Soalnya Yang di video ge, tapi batuk wae. Bututnya. Mana mah kadang dia muncul we ya. Paipan. Iya tah pamawana tah nu make kacamata. tapi lamun di orang mah semua gagal sih ki. Lu resin. Gimana eta soalnya orang cocok di orang manu fitilu. Video lagi cocok kacang. Pijina sarikaya. Tapi sarikayana agak tipis sih untuk pijina mah.